banyak dipakai yang enggak benar, ciri umur kita enggak barokah. Maka barokah tenang, ziyadatul khair. Ta'rif nak barokah, definisi barokahnya itu ziyadatul khair, tambah kebaikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala umur orang, harta orang, banda orang dibarokahkan Allah Ta'ala. Amin. Ternyata dipakai ibadah. Ciri barokah dipakai ibadah. Sebab titipan orang ternyata Allah tadi titipan umur, terus sehat, harta, banda, itu titipan saya. Kangen naon? Buat apa? Untuk ibadah. Kalau dipakai ibadah, ciri barokah. Sebaliknya kalau nggak dipakai ibadah, berarti nggak barokah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sisa umur kita dibarokahkan. Seperti biasa, sebelum dimulai kita tawasul dulu singkat. Afdalul dzikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah. Pang afdal na zikir nyata la ilaha illallah. Pang unggul na doa nyata alhamdulillah. Alhamdulillah teh no, doa yang paling matak tiap ngedoa pasti dimimpikan alhamdulillah. Pasti dimimpikan alhamdulillahirabbil alamin wa fi ni'mahu kan gitu ya mau ngadoa. Cirian ku alhamdulillah. Terus bismillah alhamdulillah, syahadat, sholawat, itu sunnah sebelum mengaji kita. Mata dijid bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyi wa alihi at-tahirin. Itu sholawat. Kan dianjurkan bismillah, terus muji ke Allah, terus sholawat, terus syahadat gitu. Terus la haula biasanya gitu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahi. Bismillah. Ngawitan abdi ngaos ieu kitab Fathul Qarib. Ngawitan abdi ngaos kitab Fathul Qarib. Kalawan ngalap berkah. Punyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maha welas Ar-Rahimi tur anu maha asih. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetap kagungan Gusti Allah. Sifatna Allah Rabbil alamin anu ngurus ngatur sadayana alam. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetep kagungan Gusti Allah. Sifatna Allah Rabbil alamin anu ngurus ngatur sadayana alam. Alhamdu ari sadayana puji lillahi eta tetap kagungan Gusti Allah. Sifatna Allah Rabbil alamin anu ngurus ngatur sadayana alam. Gitu Allah kepada Allah. Kedua, pujian Allah kepada makhluk. Ketiga, pujian makhluk kepada Allah. Terus pujian makhluk ada opat salah. Pujian saya opatnya. Allah kepada Allah, terus Allah kepada makhluk, terus
terus makhluk ke Allah, makhluk ke makhluk. Nah, semua pujian teh nusa milik Allah. Contoh, aduh, Mang Eko nih ganteng gitu. Pujian teh, pujian. Anas Mang Eko anu ganteng, anu ngadamal sa Allah Taala. Sadaya nu sa, nu Allah. Kita pujian, nu sa sadaya pujian nu Allah. Kata di mana dipuji teh ulah jauh berkah irung teh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi nusa anu Allah saya pujian. Kata alhamdulillah hari sadayana puji jenis puji aya opat. Kita bilang Allah puji tanya. Pujian teh ada Allah ke Allah, Allah kepada makhluk, makhluk kepada Allah, makhluk kepada makhluk. Lillahi tetap semuanya punya Allah punya. Ayo orang apa dipuji? Wah, yang nih kasih dong. Buka hero nih. Kalau misalnya pada Allah menciptakan. Terus sifatnya Allah teh Rabbil Alamin. Allah teh yang mengurus, mengatur derajatnya sebagaimana. Orang yang suka meninggalkan sholat derajatnya sama dengan anjing babi, tidak dimuliakan. Tak karena hirup oke geus kisah pengarang ngahiringan alam dunia tak terkurang dititah papat kalimat 2 kali 3 kali tak nista maja utama di mana bunga tobat itu syariat Islam jinayah terus dia mencuri motor terus mencurikannya terus kali ya makai terus kaki udah beres masih kena mencuri gitu. Terus hukum zina kumaha diranjang dicambuk gitu buat zina ya terus beres ditakeun ubudiah teh ngabahas 5 hiji benar hiji toharoh terus sholat zakat saum haji jihad kemudian mana ya gini. Nah ini pertama ngebahas toharoh teh kabagi 2 toharoh teh susuci bebersih tina najis jeung tina hadas anu kudu disucikeun teh hiji najis kedua hadas mata lamun sholat mamawa najis atawa boga hadas teu sah sholat kudu kumaha kudu toharoh alat toharoh ya opat alat susuci hiji cai kedua tanah katilu batu teh contoh di mana aya perkara barang sifatna jiga batu bisa dipakai susuci hiji padat kedua bisa nyerap malahan kotoran terus garing terus syaratna teh suci tadi bisa dipakai toharoh pakai micin najis ombeh ya tak di toilet sok aya toiletan ini tisu nah, itu bisa dipakai alat suci itu najis henteu itu suci tapi mata bisa sah di mana rek sholat contoh nggak ada air bisa suci pakai batu atau pakai tisu atau yang sejenis batu pokoknya sifatnya jika batu bisa dipakai suci ulah leur contoh aya batu ya batu aki herang ya bisa nyerap cai itu bisa ngalaan itu bisa pan lecir gitu saya tamat tesa noeda jadi kita begitu di lewat teh soalnya data gitu cocok ari tisu mah garing gitu terus padat terus suci teh itu suci asal suci disunat ulah basuh kudu garing bisa dipakai alat bersuci bisa dipakai di nasabina lu suci dengan batu atau dengan sejenis batu terus syarat nanti ulah kumakanan contoh ya roti garing teras bisanya garing oh ya waktu dipakai itu bisa besar sebab makanan mah dimuliakeun ku syarat teu meunang ku makanan sebab makan mah dimuliakeun ku hukum syarat
anggota badan rek hewan rek jelema contoh aya mayit puntung jempol garing geus lila di kanaon di museum kan main masuk kayak gitunya di air keras nih jika garing dipakai omek teu meunang sabab naon Bangkai. sanes bangkai eta mah anggota eta mah dimuliakeun ku syarat omong jelema dimuliakeun ulah dipakai omek manggih naon ieu manggih suku mayit Cabenya jelema lah. Sararieu. beunang geus kayak manggih naon aya huntu dinosaurus dipakai omek teh bisa terus aya huntu jelema aya nu macleng huntuna pulungan urang garingkeun pake omek teh bisa teu eta nya syarat-syarat. Jadi batu mah contoh kalau ada alat susuci seperti batu sifatnya kering padat bisa ngalaan kotoran bisa nyelep terus suci bisa dipakai susuci seperti air daun kering tapi daunnya jangan yang basah daun basah daun sabab daun basah mah ya kena malaikat teu meunang didorong teu meunang dipakai omek kecuali geus kering atau aya kayu aya naon bisa dipakai omek lamun masih kena basah mah teu meunang sabab aya kena malaikat matak dianjurkeun lamun ziarah ka makam eta tabur bunga sabab naon dina bunga anu seger keneh aya malaikat tah eta teh malaikat anu dinandang daunan dina bunga mentah hampura ke eta mah tak sok enya tabur bunga eta teh dianjur supaya naon supaya para malaikat anu dina bunga daun ngadawakeun si mayit terus satungtung seger keneh terus lamun di makamnya contoh kita ziarah kepada makam orang tua atau guru atau saudara masuk ayat tangkalan di dalam makam tong dibabat sebab naon modal aya para malaikat dina tangkalan nu hirup ini mang mentakeun hampura ka eta mah kecuali lamun aya naon sampah naon dukun anu mata ngahalana dengan naon eta dibereskan ai matak naon matak merusak makam tapi dianjurkeun eta kitu matak orang tua dulu mah kalau ada yang meninggal langsung ditanam naon daun kamboja angka ada teh keuna eta kitu malaikat anu dina daunan bunga-bungaan pohon-pohonan minta ampun buat teman beres. Terakhir naon sama alat susuci dabang tahu nyamang eta teh sama dabang teh nyata istilah untuk mensucikan kulit bangkai apapun bisa disucikan dengan cara disamak atau didabang kecuali kulit bangkai buaya babi atau anjing dan keturunannya eta mah tidak bisa disucikan tetap najis tetap rek nerangkeun alat suci itu kahiji nyata cai air mari diterangkeun cai teh kabagi dua aya cai naon Kecil. aya cai leutik cai kecil aya cai gede naon cai leutik teh cai nu kurang dua kula cai gede teh naon cai dua kula atau lebih hukumna lamun cai leutik antara najis robah terobah pasti najis beda jeung cai gede kalau terkena najis asal tidak robah yang tiga ambeuna warnana rasana teu najis pek teh marobah salah sahijina atau tiluanana najis. Aina ukuran saya 20 sabaraha? Lamun kuleter sabaraha? 220 liter. Di mana ada air 220 liter kurang lebihnya. Kata sebagian ulama 216 liter udah 20.
sebagai ulama lagi 220 liter kurang lebihnya. Tapi 2 kula pas kurang lebih. Di mana ada air segitu disebut air 2 kula. Kalau kurang 1 liter lain cai 2 kula. Itu ukuran pas. Nah, lamun ku kilo, ku kati Jawa sebenarnya sabaraha? 205 kati itu kilo. Dulu mah ada timbangannya. Orang tua dulu mah ada namanya kati. Ini timbang air teh. 1 kati teh 1 kilo kurang sedikit. Berarti lamun 100 kati sakintal kurang. Lamun 300 kati sekitar 3 kintalan. Nah, lamun dileterkeun mas kita 220 atau 216 liter. Intiatnya 220 liter. Pas ukuran 20. Nah, ingat catatan ya. Kalau ada air pas 20 terkena najis, contoh kakenaan najis. Tempok orang barobah. Seperti barobah warnanya jadi rada kuning. Najis. Kawinan. Walaupun sedikit sabab 20 pas. Maka kalau nyen balo leuwihan dina 20. Nah, 20 pas mah kitu hukumna. Ada air pas 20 terkena najis. Lamun barobah salah sahijina nu tilu ambe rasa warna. Pas ditinggali kalah jadi rada kuning najis. Anu cai 20 pas. Beda lamun caina 20 lebih. Contoh lebihnya sakumaha? Lebih 50 liter. 20 lebih 50 liter. Kakeunaan najis, belum eta cacat. Terus serobah warnana najis tah najis teh eta hungkul. Sieu ke nu robahna. Buang eta mah biasana najis. Lamun pas 20 teh eta najis kabehana. Tak carana lamun nyeun bak wadah air caranya gitu 20 lebih ulah dipaskeun. Nah, wadah air sebenarnya ukurannya aya 3. Lamun wadahna persegi sabaraha ukuranna? Sasiku saparapat. Sabaraha sasiku teh? 48 cm. Aya saparapat bagi 4. Berarti 60. 48 ditambah 12 60. Nah, di mana aya wadah persegi 4? Pas persegi 4. Nah, eta ukuranana 60 kali 60 kali 60. Tinggi lebar terus panjangnya harus 60. Nah, eta teh pas 20. Kumaha lebihan minimal 80 atau 100 meter tingginya kaituna 80 pokoknya melebihan tina ukuran eta. Terus wadah kedua Bulat. Gawar disebut nanti bulan-bulan. Sabaraha ukuranana? 2 siku setengah. Tingginya panjangna? Tingginya kudu 2 siku 2 siku setengah alias sabaraha senti? 120. 120 senti. Tah, di mana aya wadah bulat? Tingginya kudu 120 cm. Lebarna diameterna kudu Sasiku alias 48. cm. Di mana aya wadah kitu? Pinuh caina pas teh 2 kurang. Mata kumat lebihan Kurang. jadi aya banget ya. Tiadanya Kayak ember. tah. Ember gitu. Ada ya tidak naon asal bisa aktif. Harus aktif. Kalau wadah-wadah di bawah 20 harus aktif. Sebab naon? Bisikan telah najis. Hukum nanti. Malam dipakai mandi sih najis, jadi najis awal kurang. Sah sholat. Sebab namun rek sholat lah. Kalau mau najis, syarat sah sholat ini terkudu suci tina hadas jid najis. Kecuali ada mau sholat sampai itu. Kisos. Dari paling kisos. Saya 3 kali ya. Atau batul lah gitu. Kalau saya nanti kesenggol orang lagi, orangnya juga kena najis. Iya. Asal arah lah.
contoh baju kita najis tapi kering. Iya. Contoh baju kita najis tapi kering. Terus kesenggol teman kita najis tuh najis asal orang kering itu kering teu najis. Lamun salah sahiji na baseuh. Contoh kita yang basah. Di sini ada darahnya, najis kan? Masih basah. Kesenggol terus tapakan di baju, najis. Najis. Oh. Kecuali darahnya udah kering. Oh, udah. Enggak apa-apa. Najis mah najis, tapi kalau masalah teh pantel bersentuhan. Contoh ada darah kering di situ. Lain darah kotor. Kena naon? Kena najis. Lamun urang mah baseuh, contoh tangan kita basah. Terus disentuh darah kering, tak jadi najis. Lamun kering jangan kering, najisnya kering, kitanya kering, terjadi masalah. Tak anu jadi najis ternyata salah saya gina ya baseuh. Tak eta anu jadi najis. Tetap kumaha kudu disuci. Contoh ayat tai kering. Contoh ieu mah ayat tai ayat kotoran kering, tapi kagak garing gitu apoe. Si garanginang gitu tanya, contoh dijempal, dicabak orang asal tangan kita nya kering. Najis ya? Najis. Apa yang saya tapakan? Napa tak eta nu najisna? Sabab naon baseuh urang. Lamun kering mah moal. Muruluk paling oke. Murulukkeun. Mantap. Tak eta. Nya catatan. Lamun najisna kering, kitanya kering. Tak eta mah teu najis. Salah sahijina baseuh tak eta jadi najis. Kumaha? Kalau keringetan ada kerasa. Keringetan. Eta rata-rata Daripada daripada bahaya mending pokoknya kalau kita udah megang najis langsung sucikan dibasuh. Sabab naon? Kan kita gak tahu tangan kita buat dari baseuh buat garing itu paling itu lagi baseuh gitu. Walaupun dilap sok aya baseuh soal naon? Sok aya pori-pori kan bijak naon oksigen kan baseuh teh aya uap eta. Mata hati-hatina geus we daripada mamang daripada najis kawasu kukumah. Berarti terus mana? Oh iya, can terakhir wadah kasih namun segitiga wadahnya seberapa ukurannya Tingginya 2 siku. 2 siku alias 80 cm lebarnya 1,5 siku. Ayo catatan segitiga sama sisi sama sisi nanti kan segitiga ya sebagai dipanya ya segitiga sama sisi terus saya Siku-siku. nah Siku beda-beda sembarang. Segitiga siku. tahu pelajaran SD dan pohodi contoh di mana aya wadah segitiga anu sama sisi terus panjangnya tingginya seberapa 80 cm lebar nanti seberapa 72 cm pinuh cainya cai 20 kumaha mun kurang sagayu lain cai 20 mah syaratna lamun urang rek nyeun bak segitiga lebihan tina ukuran eta patokan jadi engke lamun geus apal patokan mah kalau udah tahu patokan mau pergi kemanapun kita tahu ini cai kurang 20 pasti gitu oke cai 20 lebih jadi engke orang boga irongan gimana orang rek susuci kamu kayu susuci irong lah kurang contoh kan di zaman ada ember pinung cai nanti cai 20 lagi cai kurang di 20 di mana kan telah najis pasti najis nah irong keras sampai dipakai itu iya kenajisan katanya daripada mang-mang mending buang sebab naon biji naon buang bersihan lain kena keran si emberna suci kena terus wadah deui nu anyar terus gayungna cuci dulu takut aya najisan geus beno suci deui ta eta tangke tanpa omeh lalaunan bisi ceret kalinya contoh orang ngompol di klosetnya ya ember kan gitu biasa di keran suci gitu si ember terus orang teh modal atau ngompol nah mata kudu hati-hati teh nah mata kudu jongkok teh dianjurkeun
atau terus puguk ya kudu jongkok. Hah? Nggak apa-apa, saya jangan berdiri. Kamu balik ke koleran. Nah, ini hati-hati. Nah si Joni, nah kade ulah di gitu-gitu wanor. Apa kuatan kedua. Si ceret kana kata kumaha tumpulkeun tumpul. Kana eta keun hati-hati terus pan sok aya proses sok dengar nya kana eta si caina teh tah si cepretan eta kade mata kudu hati-hati. Tak pakai pas ombe nyo lalauna. Nah, terus dianjurkeun pas udah kencing sunat di dehem-dehem. Tilu kali sabar naon supaya sisa-sisa air kencing keluar. Tak eta langsung jadi penyakit kencing batur. Jalan kenyang rasul kurang kumaha kesehatan tadi naon. Terus cukup di dalam kenbul bari diurut alaunan tayita pan ari itu pan di dia tempat keluar kencing nya lain digigir lain kia mulut na lain tadi lo dia ngomong kali jerah sapi maka deh mau pakai di sabunan Jangan naon, bisa bilang supaya naon. Mate jaitun yuk. Anu pula, atuh tuluy ya. Tuluy digieu-gieu di bulan balik. Ade, haram. Tuh, harum. Bab naon muncak sahwat eta nu jadi haram. Aida aya sahwat mah jangan naon. Si kocok beli kumaha. Oke. Tak anu jadi haram aya sahwat. Komo pas ke tadi naon eta rek mulut ieu bu geus ngadehem terus yo ingat ke mantan. Eta nu jadi ieu teh. Terus jadi saya teman saya tahu di tahun takir kan panite anu wagayotna kanyut disebutnya teh pembahasan namanya testis pun tanya bukan jorang ini harus jelas ini bang cek bahasa nama tanya kanyutna anu wagayotna teh aya batang batang disebutnya teh kontol saya beda di bahasa Sunda mah kedikat kanyut iya katana Kontol. suara ada iya aduh tapi tadi na bikin mah kudu beres iya mah lain naon jorok atau sabar bisi naon luka bahasa Indonesia naon ya testis iya mah penis penis lah geus bahasa Indonesia mah teh ieu teh cara mulut na teh ieu di ieu teh handap diurut lalauna tungkulkeun yang tangan ieu air teh supaya naon supaya susah sisa air kencing keluar bari dehemkeun 3 kali geus beres awak hati-hati nyiupna launan masuk di tangan launan switch terus tangan kiri jangan tangan kanan sebab ieu mah suci makruh nggak boleh kalau cebok pakai tangan ini terus makan nggak boleh pakai tangan kiri sebab karantina mah nanti ome bayarnya ya coba kalau dipakai melapan tai pakai ngahuap teh pegawaian setan upami nu kidal kumaha bos beda deui da eta mah lain naon lain dihaja eta mah da emang bawaan tapi diusahakeun mungkin da oge biasakeun bisa dilatih kidal beda lagi sama yang kidal mah eta beda ieu mah anu biasa normal yang dibiasakan tangan kiri makan minum terus ieu mah parantina berarti ombe makruh naon terakhir materi makruh suci mensucikan tidak makruh dipakainya mutahhar tohir teh
cai anu suci mentohir yang mensucikan goer makruh tidak makruh kalau dipakai disebut cai tohir goer makruh kayak seperti ayat 7 disebut anu 7 itu teh cai mutlak cai anu 7 itu nah anu 7 di langit yang di bumi cai hujan, cai gibut, cai salju, cai es terus maksud cai es lain tina kulkasnya cai anu turun nah salah paham maksud cai es gitu si salju teh ya hujan salju atau hujan es kan suka ada nih nah eta terus cai laut, cai wahangan, cai walungan sungai terus cai sumur, cai nusuk alias mata air nah cai anu 7 ieu hukum teh tohir mutahhir goer makruh suci mensucikan tidak makruh kalau dipakai apa dipakai suci teh micin najis atau hilangkeun hadas disebut cai anu 7 ieu disebut cai mutlak naon cai mutlak teh cai anu asal yang asal dari alamnya da kabeh ge sumber cai tidinya tina 7 ieu sok cai galon cai aqua di mana kabeh kumaha cai eta cai kalapa terus cai itu cai ieu eta mah lain cairan aya cai aya cairan aya maun aya maiun maun mah cai maiun mah cairan bagus ya Pak. eta catatan aya maun aya maiun maun mah air maiun mah cairan eta beda cairan mah walaupun suci itu bisa dipakai suci walaupun suci contoh aya naon aya cai kalapa bening sakumaha sakulah suci bisa teh dipakai suci sebab tohir goer tohir kayak aya nah eta mah cai kalapa cai naon ya pokoknya cairan-cairan jenis air menyerupai air disebutnya cairan lain cairnya kali cairan nah iya cai mah disebut cai nu 7 ieu sumber cai kabeh teh laut terus sumur mata air cai sungai cai salju cai gibon cai hujan ieu sumber cai kabeh gitu ini beuring aya cai itu beuring eta mah cabang kabeh itu ieu cai galon di mana beutina terus beuring anggar akhirna mah dina air mata air terus nah itu disebut cai mutlak beres ayeuna nu kadua anu suci terus bisa dicikeun tapi makruh lamun dipakai aya sabari aya 3 tahu dituliskan tahu aya 3 naon masalah hiji cai musanmas hiji cai musyammas mana yang Musyammas buku baru itu Prancis musyammas cai musyammas naon cai musyammas teh cai taina peneranganana cai musyammas teh nyaeta cai anu kapanasan ku panon poe ku matahari musyammas teh pantina syamsun asalna teh syamsun teh pan matahari nah lamun dina bab tasrif mah syammas ayu syammisu terus bahwa musyam wadaka musyammasun anu naon anu kapanasan teh teh segat teh isimpanya hiji cai naon musanmas tohir mutohir makruh teh aya 3 hiji cai musyammas naon cai musyammas teh cai anu kapanasan ku panon poe ku matahari dina wadah anu sok berkarat contoh logam anu sok berkarat kecuali emas jeung perak cai musyammas teh nyaeta cai anu kapanasan ku panon poe dina wadah anu sok
logam kecuali emas jeung perak. Yang masih jalan di mobil gitu. Hah? Gua nggak bisa aku Gimana soal apa? Dia wadah nggak bisa berkarat. Dina wadah sok berkarat cing. Contoh di luarnya ada drum. Dari apa tuh drum? Dari logam kan sok berkarat. Terus pinu China suci kapanasan ku palan poe di ka bola. Sampai apa? Sampai mendidih 50 derajat ke atas. Tah, gimana wudu ku cai eta? Keur panas kene makruh. Sah, tapi makruh. Sabab naon? Hiji alasanna teh nyaeta matak boga penyakit baros, pigmen, tahu pigmen belang. Mata ngawaris penyakit. Lamun geus tiis, lamun geus tiis mah teu makruh. Makruh teh lamun keur panas. Kalau ada di air, di drum, terus kepanasan panas poe matahari sampai mendidih. Tah di negara urang mah teu berlaku teu aya sabab. Sabab panasna biasa. Malah mun eta hadet-hadet teh naon dipake. Anu makruh mah di mana ngabola. Contoh di negara Timur Tengah panas kan 60 derajat ke atas. Tah eta mah ngagolak sih saya. Tah eta nu makruh. Di Indonesia mah teu berlaku. Macam contoh di luar aya drum terus kepanasan panas poe tapi kan rada hangat atau rada panas teu makruh. Pakai wudu. Asal suci. Jadi cai musyamas teh nyaeta cai anu kapanasan panas poe dina wadah anu sok berkarat. Logam-logam teh kecuali logam emas jeung perak. Nah, makruh sabab mantan aya penyakit baros alias penyakit belang, penyakit pigmen belang. Kumaha tuh lamun geus tiis, tah leungit teh makruh hilang. Jadi teu makruh dipakai. Jadi makruh teh lamun naon? Lamun masih panas. Baros teh penyakit belang. Sok aya di belang ieu bodas ieu hideung. Abor. Abor mah lain deui. Bodas bogo. Malas bener. Anu siga kaleo nya. Oh. Mun balik di pengantinan Ayo Bolahin. Ieu sok ieu bodas ieu bule. Ieu hideung eta penyakit. Sabab naon? Cai kitu. Cai dina wadah nu sok berkarat. Matak naon? Mengikis kana naon sel darah. Eta ditelusuri. Matak di makruh. Ai makruh teh naon? Makruh teh di mana dipigawe teu menang ganjaran. Kalau ditinggalkan menang ganjaran pahala. Pan urang teh wudu teh yang pahala. Terus cai naon wudu ku cai makruh. Percuma atuh moal menang pahala. Sangat moal menang pahala. Contoh siga urang dagang. Pan urang dagang teh yang batin. Ayeuna dagang atuh rek rugi-rugi deui mah naon dagang. Naon salah kecuali rek ngabagi kita mah rek sedekah pek wae. Pan judulna dagang teh yang naon? Yang batin, yang untung. Nah, kita urang judulna wudu teh yang naon? Aya pahala. Tiganya wudu ibadah. Tah lamun wudu na ku cai nu bieu mah perlu teh teu menang pahala. Beres tah kadua. Cai Syadidus sukuna. Kita dua Syadidus sukuna. Nuka dua cai Syadidus sukuna. Sunda teh artinya cai anu panas pisan. Cai anu ngakola. Nanti. Nah,
contoh kita ngambil air dari galon suci kan suci atau dari bak, terus saya ditahan ke ngagolak, tak wudhu ku saya ngagolak eta makruh. Naon sih silimban? Kecuali mun urang kuat wudhu ku saya ngagolak katanya, orang nggak cai dina panci untuk ngagolak wudhu adanya bisa nawai itu wudhu awal. Wah, naon ai kuat mah. Pan urang mah normal jeung mata makruh teh. Kadua cai syari sunnah teh nya cai anu panas pisan yang mendidih. Cai syari sunnah teh nya air yang sangat panas yang mendidih. Katilu sabalikna cai syadidul burudah. Burudah. Yang terakhir, ketiga, air atau cai syadidul burudah. Artinya cai yang dingin banget. Cai anu tiis pisan. Cai di suhu nama cai anu panas pisan. Cai di dulu karena cai anu dingin banget. Contoh orang ka kutub utara. Waduh cai ngan aya cai eta tiis pisan. Masa waduh ngan makrem. Lain kuat mah orang naga apa. Jadi mah jadi berlaku ya terjemahan normal maksud beres ya hukum saya kedua terakhir makruh ayat tilu mensakit jadi saya musyamah naon saya musyamah Saya kepanasan ke matahari. saya anu kepanasan ke matahari dina wadah yang suka berkarat kecuali Mas perak. nah, lamun urang boga wadah contoh ember tina emas atau perak. Tina emas jeung perak. Terus disimpan di luar urang. Coba kepanasan. Apa itu? Kepanasan upah di ngagolak. Handat-handat dipake wudhu urang teh panas kene. Teu makruh eta. Sabab logam emas perak mah bersih. Teu mengeluarkan awan karat. Salian ti logam emas perak eta masuk berkarat. Stainless suka berkarat walaupun gitu. Gitu. Kedua cai syadidus sukun. Artinya itu air yang panas pisan gitu. Yang kacida panas banget. Atau yang mendidih. Boleh. Waduh kucai nu ngagolak sah kan makruh. Terus terakhir kadieu cai syadidul burudah. Cai syadidul burudah. Ada jangan nulis di bujur dah ya. Syadidul. Ada yang buat tadi kena coba ya. Syadidul. Syadidul. Ya Bulu bu. lain bulu tuh ya kan. Oh burudah. Burudah. Kedua syadidus suhuna. Kadieu syadidul burudah. Buru. B ro wau dal ha burudah. Kita cari yang dingin banget. Contoh orang nieskeun dengan freezer. Nieskeun cai dina panci, cai suci. Tiiskeun pika tiis bawa. Oke bodoh urang. Keur mau sun tiris. Kudu eta makruh. Sah kuduna mah makruh. Saya semua menang ganjar. Ayo pamino di Ciwidey, Lembang, Subang gitu. Ah, tapi pisan teh. Masuk. Kalau terkuatnya makruh Kalau jadi kuat, eta teh ieu teh berlaku kerja normal. Itu normal mah orang. Contoh orang kuatnya kena cai tiis, kena cai panas.
dawa efek. Belum ada efek Nah, mun aya efek jadi naon kena kesehatan, eta jadi makruh. Tah ieu mah dua ieu teh berefek kena kesehatan. Contoh orang cai panas wudu aya efekan teh pasti naon molotov. Ai hare-hare mah kuat cenah naon. Karena terus ku cai diis matak naon? Matak sakit atau bersin atau naonnya flu. Jadi madarata intinya karena kesehatan urang. Tah eta jadi makruh. Ai urang biasa mah kuat tahan. Demak Bisa jadi berarti. Misalkan mandi di shower gitu, ya water heater gitu. ya. Karena kan yang satu pernah mandi duluan gitu. Bayar motor ieu tah mah bercabang. Iya. Kedua tagoir. Bagi dua. Mus normal. Kedua mutagoyir. Mutagoyir. Hukum cai nu katilu nyaeta cai tohir goer tohir kabagi dua. Hiji cai mustamal, kedua cai mutagoyir. Nah, akhirnya bagi dua ya cai suci tapi tohir suci goer mutahhir tidak suci cai tapi tidak bisa dipakai bersuci. Contoh cai teh suci hukumnya suci bisa mencucikan teh bisa dipakai ngilangkeun najis, bisa dipakai wudu adus urang adus ku cai susu atau wah bomharnya ting deng ting deng urang sakumaha sanggalon gede orang pakai waduh biar seger bisa desah Susu mulai. mandi susu desah Batas ya? desah kamu contoh orang bodoh atau adus junub suci mah suci tapi Cuma ada perawatan gitu mah. dengan rawan Jadi susunya Wanita. kalau untuk kebutuhan tidak apa pak tidak sayang gitu lamun mengolok-olokan ada orang jelema beunghar loba duit ngamenak disebut eta dosa Bajir. ari keur kebutuhan mah contohnya keur masker atau keur lurur naon lah eta mah tidak apa untuk kesehatan untuk perawatan mah tidak. Cai nu katilu cai tohir goer mutahhir. Tohir teh cai suci, goer mutahhir teh teu nyucikeun. Jadi alias teu bisa dipake nyucikeun najis atau hadas. Si ingatnya kana pokok. Nyucikeun najis jeung hadas kitu. Najis atau hadas. Pasti suci mah antara najis atau Ada. hadas ge antara hadas leutik atau sakit. Ini hukum cai lu bisa dipakai najis atau najis air najis atau hadas tak iya hukum-hukum katilu nyata saya teh suci tapi itu bisa nyuci tak iya kabagi dua hiji cai mustamal kedua cai mutagoyir hiji cai mustamal kedua cai mutagoyir mutagoyir beres. Nah, ini orang terangkan hiji naon cai mustama. Cai mustama teh yaitu air bekas
bekas naon Hilangkan hadas. bekas menghilangkan hadas Kecil atau besar. leutik atau gede ya bekas menghilangkan najis hukmi cai mustamal tanya eta cai anu urut dipake menghilangkan hadas hadas leutik hadas gede jeung urut dipake bersihkeun nyucikeun najis hukmi ya. Kombinasi atau dia hadas masalah hadas kecil atau dan Ya. najis atau Jadi air mustamal itu air bekas mensucikan hadas kecil atau hadas besar atau lagi atau bekas dipakai mensucikan najis hukminya atau berarti ya atau namun bahasa Indonesia. Jadi air mustamal itu air bekas mensucikan hadas kecil atau hadas besar dan bekas Dipakai. mensucikan najis hukminya. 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 Najis hukminya. Tangke najis kayak dua kan? Kiri nama najis. Najis hukminya. Hukmiyah. Najis hukmiyah. Najis hukmiyah teh najis ieu anu ambeuna rasana warnana geus eueuh tapi najis ieu. Contoh ieu teh urut naon? Urut aya naon? Aya tai di dieu teh cai ompol. Di kagaring di kalengit ambekna, di kalengit warnana, di kalengit rasana. Tapi jadi sucikeun, najis keneh teh. Najis. Tah disebutna najis hukmiyah. Jadi najis hukmiyah teh nyata najis anu geus eueuh ambelan, anu geus eueuh rasaan, anu geus eueuh warnaan eta najis. Najis teh kabagi dua. Aya najis ainiyah, najis hukmiyah. Hukminya. Kurang ngebahas etik bab najis. Ieu masa pentasnya dulu. Lewat terus etik kena bab najis. Oke, bisa kilas. Najis teh nyata kabagi dua, najis ainiyah, kedua najis hukmiyah. Naon najis ainiyah teh? Nyata najis kaya masa balikna tina hukmiyah. Najis ainiyah mah nu aya keneh ambelan, aya keneh warnaan, aya keneh rasaan. Contoh jeli aya tai ucing, tai naon lah, tai marmot, ting ngacacakeun. Aya tai ucing, aya keneh bungkuleun, aya keneh malah ngebul keneh. Anet keneh. Nah, aya keneh ambeuna, aya keneh warnana, aya keneh rasana, teuing kumaha rasana. Tah teh disebut najis ainiyah. Aya keneh ayeuna. Nah, contoh ya, najis ainiyah. Jadi contoh itu tai ucing. Warnana aya keneh warna kuning atau hidung atau naon lah. Pink. Terus rambut bau. Terus dan saya dirasaan rambutnya. Nah itu jenis ainiyah. Aya keneh bungkeleukna, aya keneh jirimna, eta jenis ainiyah. Jempal ke urang teh, dicempalna. Terus dilap sampai ke bersih. Sampai ka eueuh naonna. Bekasna eueuh, warnana eueuh, rasana eueuh, terus ambeuna ge eueuh. Suci acan, can suci. Tah disebut teh najis ain hukmiyah. Najis hukmiyah masa balik nanti ainiyah. Najis hukmiyah mah nyata najis anu geus eueuh ambelan, geus eueuh rasaan, geus eueuh warnaan, eta najis hukmiyah. Hukumna najis keneh. Nu tadi teh aya di dieu najis keneh. Sabab can disucikeun. Kumaha cara nyucikeun? Babari tanggeus hukmiyah. Tinggal banjur.
suci. Eta cai eta teh disebut cai mustakmal. Arti nyambungnya jawabnya nih. Kayak najis dunia di dirinya. Najis kene. Kumaha cara nyucikeun baju we? Gitu. Lah ieu ayeuna geus eueuh. Geus garing. Terus saya banyu kucurkeun pika bersih. Cucurkeun. Tah suci ieu teh. Geus teu najis deui tah cai ieu teh disebut cai mustakmal. Hukumna teh suci tapi tidak mencuci. bisa dipakai nyium kopi atau diseruput bisa. Sebab suci. Kan geuleuh. Ada riwayat yang pada saat ditaruh kotoran gitu. Jadi kan sholat dan pada saat sholat dan ruku terus ditaruh kotoran unta. Ya, Nah, itu teh berarti batal tuh sholat. sebab naon salat mawan aja. Komo layon tanah basir kene. Lamun layon tanah geus garing mah contoh ya keur salat angke dina bab salat. Tina pabatalan salat keur salat Allah. Terus aya tai cak-cak murad. Lamun basir kene tai cak-cak kana batal salat. Sebab geus kete tai cak-cak lu murad garing. Lamun diantar batal salat urang. Masuk tak gitu kan. Kemarin sama tuh Sama tukang. ada terang. Ulang ya. Lamun kieu tadi cempa tah. Ieu mah batal, sabajin mawa najis. Sama kieu mah tak. Eta mah teu batal. Asarang geuring. Kering. Teu batal. Lamun plak Basir. baseuh tak bae aya ka dieu eta nu. Jika mun aya najis baseuh batal eta langsung. Namun teu apal mah. Tapi ada itu apa? Nah, di tukang di dia. Nah, contoh orang ke sholatnya beres sholat lohor ke patrong kakak pas salam-salam gak orang tak apa deh pulang ke rumah kalau teh ate gagaro tadi kucing atau tadi naon kucing terasa kucing terasa mana sholat dari kodoa kecuali kieu orang ke sholat lohor ayat lain juga beres sholat teh terus ke rumah aneh baju teh dapat sesuai pemajikan eta mah dapat sah sholat teh di kodoa ieu malah kapangi Allah seueur geuning tadi teh atau pemajikan apa jarak tadi nyala baju aya taian Nah, tah eta menimut ngomong kayak mau jantung ini salah deui. Remejaan kan. tahu eta teu dosa kan ku wajib kodoa ketika buru asar teu dosa percaya kene waktu 5 menit deui buru-buru percaya wudu terus salat karek 2 rakaat ngomong aleun asar teu dosa kecuali kieu dina baju teh aya tai cak-cakan 5 menit deui rek asar terus orang teh leha-leha kieu eta mah dosa mau nya ada asar teh dosa namun buru-buru langsung langsung baca wudu langsung sholat karek rakaat hiji atau rakaat 2 ngomong asar teu dosa terus bener sholat walaupun geus lewat asar kodoa dosa itu dosa sabab naon teu apa beda lamun jeung nu apa jeurik aya naon ya tadi cak-cak hiji terus sholat teh ditaritan dosa terus bobo aya najis teu sah sholatna hoream ke dieu buru asar mau asar eta mah dosa nya wajib kodoknya dosa Lamun berjamaah. Gitu macelah sedangkan bajuan banyak. Dibatalkeun heula atau ngantosan beres heula batal sabab dosa lamun terus buku batal sholat tuli-tulikeun sholat nanti lain diganya jadi kumaha carana contoh dibanding urang sok panghareupna sholat Jumaah ieu ieu imam ieu urang sok di panghareupna ari ka itu nu 90 jajar contoh urang tengah itu kangen imam jadi cai cak-cak baseuh batal sholat kumaha carana tong
tong ditulitkeun salat geus teh di mana sujud tahu urang mah mipir lamunna tunggu jalan sisi keluar sucikeun kitu cara atawa tutupan biasanya ada badangan di mana orang boga pabatalan salat atawa hitut tong ditulitkeun salat lamun itu salat dosa jadi ganyar jadi dosa tutupan kieu sorban ataupun naon kieu itu naon kerutupan aib oh disangkana batur teh oh ai kitu mah nyeri keunting tut jogo susuran kieu cenah mun boga pabatalan contoh urang keur salat digawe pabatalan atau yang najis atau itu atau teu kuat yang BAB tong ditahan makruh jadi salat teh makruh buru-buru keluar kieu amun eueuh sorban kieu kudu keluar alauna ka isi ka isi jalan isi alauna ada gitu biasa namanya sorban tutupan sorban tenang cara kasih sina kumaha kasih ini kan ieu ada payun misalnya kasih si payun ala karena kasih si gitu atau kumaha atau pangkereuna jalan penggeraknya bisa atau lamun teu bisa kasih si ngalir ka dia terus ke tukang di setiap jalan saja kan punten karena sela-sela eta daripada ngelewat kana ke salat haram kan pulang ke salat terus ngelewat haram mau sengaja wajib non pacung dipanju dibunuh bakat tingku itu aya dina Kayu cimurang liwat-liwat ku siar dipacung sabar naon penting agung-agung ulah diganggu oh ini mah digedekeun salat digedekeun makin baik DJ murtad eta karuan dina hari-hari ke syariat Islam contoh seperti hari-hari salat dengan sengaja murtad alias keluar dina agama Islam kudu syahadat deui kudu tobat lamun teu tobat teu syahadat terus kafir eta kayak di surat Taufik murtadan ucapan hati tingkatan gimana kalau bukan eta murtad keluar dina agama Islam apa kudu syahadat kudu atas nama gitu cara orang digawe pabatalan terus salat ke tong duit ya tapi cara pas dia cara namun itu dosa dosa jadi pada umpur-umpur kan genuh pada orang teh batal itu terus pada nanti bau aja untuk disadar panggil ku batur mau nggak panggil mah ya itu batal lagi ngomong naon jadi misalkan dari payetip batal kan bade ngalaku mesti sesah berarti misalkan abi nu di pengkerna heula gitu pada nyara ada syuting itu biasa we. Jadi ini naon berita imamna ini batal gitu ya gitu contohnya penestap gitu kayaknya ya imam ya orang jarang lagi jarang kedua keempat kelima nah lewat ke sela-sela aja berapa nya semua gitu dari bare ka upami betul di bare itu kan beras kadang ayeuna ngalamu kan keur salah pan beda eta lamun ngalangan kieu mah lamun ngalewat ka dieu ai ka dieu mah itu masalah lamun ka hareupeunana tah batasan ieu teu meunang atau kayak gitu salah kecuali lamun nyisina rada naon rada aya lolong kerat teu naon jalan nyisina eta lamun eueuh di lorong kerat berarti antara selah-selah nya eta lewat salah-salah eta cara ulah kana hareupeunana main nu kitu atau kieu eta mah salah nu kieuna berarti teu apa teu ada hukum ya bisa kadang dia aya teh ieu apa ngomong ka dieu atau ka dieu contoh ya norek lewat ka dieu tah urang dianjurkan gitu terus kasih sejarah tehnya contoh sholat mereka ngalamun kan dia mereka lewat dianjurkan kieu sebab naon orang diadab kurang dosa itu ge dosa sebab keur sholat kok bari ngahaja mah aya nu ngalewat aya di ngasulang saya mah pernah jangan ada salaman hah
lewat itu bisa nih tapi salaman gitu anak teuing gitu Tahu berlebihan jadi tak berhukum. saya teh batal tuh jangan saya nggak batal gue jadi teh Jangan jadi mulai batal. Dosa nggak batal dosa gede nggak batal sholat dengan tidak ada udur. Sama ada udur mati anak. bisa lah Orang kia yang melewat. Iya sama. Mana. Nah, kumaha carana? Gitu-gitu kalau salamat teh langsung kia kan deui pakai urang ka sholat. Ulah. Amun keukeuh kene ngalewat. Naon? Itu dosa lain orang. Amun urang diantep, tak urang dosa. Itu gitu. Gitu. Kalau nanti itu kan iya. Itu salamat teh. Kalau nggak nut Iya. Ada amalan berarti. Itu benar. ada yang mau lewat gitu. Itu nu dosa. Terus tak sok aya kieu. Aya dina rambu-rambu curana salat aya. Lamun dina lalu lintas mah rambu lalu lintasnya. Dina salat ge aya rambu-rambu. Contoh urang keur salat. Aya nu rek ngamakmum sok aya nu nempat. Ciri rek ngamakmum. Lamun urang embum di makmuman, enggak mau di makmumin dia, kieu kentangan. Ciri ulah ngamakmum teh. Urang bawa aya nu nempat, aya nu ngamakmum. Kieu keun. Ciri berarti naon? Oh, mau di makmuman. Geus. Aya nu ngomong teh naon? Maru berarti. Ngomong ngobrol gitu. Tah itu kieu teh rambu-rambu. Lamun kieu mah naon? Ulah Larang lewat. terus. Kan dianjurkeun lamun sholat di tegalan, naon atau di jalan antara sajadah. Kita dianjurkeun sunah di simpanan patok. Sa sujudeun, lain rek sujud ka dieu lain. Batas orang sholat dinya. Mereka lewat ulah ka dieu tah. Tapi doa itu. Berarti urang ka sholat. Tempat teh patok urang ramu-ramu. Sutroh. Nah, gitu. Itu teh kenal batasan ieu. Kalau ngalewatkan dia, nah itu dosa orang kieu dianjur. Kalau kayak itu bukan naon. Jadi masa pintasnya jadi ngalewat lah karena bagi Cuma berlakunya lamun di urang gitu, mun di Arab kan ciweuh gitu lewat lah. kapan kek di nama madhab nu opat teh beda-beda. Contohnya pantar ini istri nulin mahram, batal kan di nama madhab Imam Syafi'i mah ayat yang baru saja mah batal. Batal ilmu fikih mah luas. Jadi mata kurangannya karena Imam Syafi'i beliau kene gitu. Saat Imam Hanafi, Imam Hambali, terus Imam Maliki, tak para ulama manus jadi kabur disebut ulama-ulama teh. Ini kabur sakabe hukum madhab anu masyhur nu opat ya. Tapi di Mekah mah mau mengambil madhab di mana apapun di dia gitu naon. Asal kayak syarat-syaratnya. Wa aina pabatalan nyokot Imam Maliki, uluna Imam Syafi'i itu bisa. Kayak sapakeun aya. Uluna Imam Maliki mah kieu. Terus Imam Hanafi mah kieu, beda-beda. Terus pembatalanna beda-beda. Pan ulama ieu teh ala mazhabil Imam Syafi'i. Dan tepat kana mazhab Imam Syafi'i. Terus tadi ciri musta'mal gitu. Saya mustok gimana? Nah, saya musta'mal tanya kita cari anu urut dipake ngilangkeun hadas leutik atau hadas gede. Jeung urut dipake nyucikeun najis hukmiyah. Gimana? Contoh urang wudu fardu atau adus wajib. Asal ulah najis kan ini awak urang. Adus we urang teh. Tandean dina naon? Jolam tandean urang teu apa-apa anu dicai. Nah, eta cai anu dina eta di tandean eta suci hukumna tauhid, goyang suci tapi tadi disebut cai mustahil. Hukum kita suci. Bisa dipakai minum mie, minum kopi bisa. Itu dulu. Asal ulah aya najisan ya. Kalau aya najisan mah cai mutan najis hukumna. Terus urut wudunya. Wudu anu fardu. Urang rek salat apa wudu heula.
Bekeran dia ember nongkot terus wudu ditandean tah cai anu murag cah anu murag tadi dia di mana geus leupas tina kumahan fardu tah eta cai mustama hah hukuman rasulna saulain najisan dina ieu mah ulah aya kotoran anu metak ngarobahkeun kana cai orang mas dahar sepuluh jengkol foto ya lupa kamu orang teh wah tuh di tanya dina ember suci nganaon teu nyucikeun sabab barokah amun bersih mah mulutna bersih dina najis dina makanan naon kamu asal teu loba teh hukumna suci teu nyucikeun sabab teu kamu sunnah lain kumaha fardu kayak air bawa wudu dia bawa adus tak kudu apal lah bab caina tah segitu cai mustama urut dipakai ngilangkeun ada seketika tawa ada segede atau urut dipakai nyucikeun najis hukumiahnya najis ayaniah najis hukumiah lamun mau Pak Ustaz aya tai banjur ku urang teh tai eta mah lain cai mustama cai mutan najis eta mah sabab ieu na aya keneh ayeuna tah cai ngaliwat kana najis jadi najis eta kayak ini bab najis jeung cara nyucikeun praktek kudu apa nah sakitu tah cai mustama kadua cai mutagoyir naon cai mutagoyir teh cai mutagoyir teh yaitu cai yang barokah yang berubah ku barang anu suci air mutagoyir itu nyaeta air yang berubah ku barang suci cai mutagoyir itu nyaeta cai anu barobah ku barang anu suci mutagoyir itu berubah artinya mutagoyir berubah cai teh berarti aya ini dibahas cai teh cai kopi terus cai aya cai mutagoyir teh nyaeta cai anu barobah ku barang anu suci kabagi dua cai mutagoyir kabagi dua hiji pululur cai kedua pulul lain dulur cai jadi cai itu bukan dulur bagi dua gitu hiji dulur cai ku saudara dulur teh jadi air punya saudara tah lamun air kacampuran ku saudaranya suci tapi suci tur nyucikeun dulur cai kedua ku lain dulurna tanah sama garam cai mutagoyir nyaeta cai anu barobah ku barang anu suci kabagi dua hiji barobah nanti kunaon ku dulur cai kadua barobah nanti ku lain dulur cai nah ina mana dulur cai ke aya dua hiji tanah dua uyah laut garam laut nah eta dulur cai ngan dua tahu garam laut tapi garam teh apa aya dua aya garam darat tina sari-sari pepohonan aya pohon khusus pohon garam aya Malayan aya deui garam teh garam di laut dulur cai aya dua hiji taneuh kedua uyah laut jadi dulur cai taneuh jeung uyah laut tah hukumna contoh kayak cai saember urang cai saember hukum suci turun cuci terus urang naon mawa taneuh terus sakieu misalnya atawa sagayung terus
diasupkeun tanah tapi tanahna naon sucinya ulah najis tanahna terus setan lebih kakiru tah hukumna teh tohir mutahhir suci turun ke suci walaupun barokah di mana robahna belum cai hukumna teh suci tuh nyucikeun atau contoh cai saember tohir mutahhir mawa naon ya sagayung uyah lautnya terus lebih ka naon campur lebih ke asin walaupun barokahnya naon sangat tak hukum teh tohir mutahhir sabab uyah jeung garam laut mah dulu cai kaget asal suci ya uyah bukan najis walaupun barokah nak kajian tetap hukum teh tohir tohir berarti terbiasa dipakai nyucikeun naon teh tohir itu suci kan bisa termasuk karena iya kan cai tohir bae mutahhir kan nya tapi pan kabagi dua dua iya oh jadi di jero nu tilu eta teh aya nu bisa nyucikeun aya nu teu gitu anu di jero ieu teh aya bisa nyucikeun aya anu bisa nyucikeun suci gitu kabeh hukumna teh tapi aya anu bisa nyucikeun aya anu bisa nyucikeun jadi tina hukum mutagoyir teh yang sini ingat hukum mutagoyir suci tapi kita bagi dua aya anu bisa nyucikeun aya anu bisa nyucikeun contoh ieu anu bisa nyucikeun lamun barokah na kudu lur cai uyah laut jeung tanah teh tohir asupna teh tohir dua air makruh sarua jeung cai laut ya sarua jeung cai sungai anu robah ku tanah ada Citarum anu Citarum robahna teh ku tanah kirungna teh eta mah tohir mutahhir amun robahna ku luntah atau kunaon ku pabrik-pabrik eta mah utagoyir ku lain lur cai aya ya anu ieu kabagi dua kudu lur cai kabagi dua deui di dieu urang pagakeun awalna ukul ieu teh engke mah tambah lieur moal bisa soalnya ieu mah naon ieu teh tagoyirnya orang pinahkeun ka dieu tagoyir tadi aya mujawir aya muqallid muqallid wah yang mau pusing salah nya jika bagi dua jadi tohir dua mutahhir teh yang mustama tadi geus anu tagoyir pinahkeun ka dieu tagoyir teh kabagi dua aya anu barobahna teh sehingga kana judulnya cai mutagoyir teh cai barobah ku barang suci lain ku barang najis lamun cai barobah ku barang najis bukan najis lamun cai barobah ku barang suci mutagoyir sebutna ieu teh kabeh barang suci hukum kayak
hiji kudu cai, kedua ku lain dulur cai. Jika bagi dua, lamun barobah kudu cai, bagi dua hiji mujawir, kedua mukholid. Naon mujawir teh? Mujawir teh barobah ku barang anu naon? Anu penyampur. Terang penyampur seperti kayu. Bawahnya dibak, dua pulang. Terang kita mujawir. Cai mujawir ternyata cai anu barobah ku barang anu penyampur seperti kayu. Kayu. Pan lamanya orang tua dulu mah kalau nembang kayu pasti suka direndam di air, dikulak. Contoh orang ngarendam kayu, kulak, buah. Terus lebih ke barobah, lebih ke hidung si cai kulak, lebih ke bau tai. Pernah teh? Kayak mana teh? Nah, dia mah di lembur kayak mana? Gaduh bak panjang, terus sok dikeum si cai, si kayu teh di dalam bak. Terus barobah si cai jadi hidung atau jadi bau. Tempo we kayuna, lamun kayuna teu hancur masih utuh. Walaupun barobah, walaupun bau, tah teh hukumna suci. Suci. Malah mun pika si kayuna hancur, pika jadi robah tah eta mah suci teu nyucikeun tah. Mukholid. Sabalikna, ai mujawir mah barobahna teh teu nyampur. Ai mukholid mah nyampur teu bisa dipisahkeun. Sebut teh mukholid. Kedua cai mukholid nyata cai anu barobah ku barang bari nyampur teu bisa dipisahkeun. Seperti naon? Nu tanah jeung uyah eta berarti. Mana? Anu mukholid teh berarti nu tanah sareng. Iya. Oh, mujawir. Nya. Jauh ya. Berubah ku barang anu teu nyampur. Ketok ai. Tapi uyah mah nyampur kan? Apaan? Dulur cai kita. Oh masih dulur. Dulur cai mah aya dulur cai. Mana dulur cai? Mujawir sareng mukholid. Di bawahnya dulu cai. Ini mah di atas dulur cai mah tadi. Jadi di sini nah. Dulur cai teh naon aya dua. Hiji uyah laut, kedua taneuh. Terus aya atakna Heeh. bagi deui gitu. Bagi deui Mujawir. mujawir Mukholid. jeung mukholid. Mukholid. Barang anu berubah. Cai mujawir jeung cai barobah barang anu teu nyampur Nyampur. seperti kayu hukumna teh. Seperti cai itu biasa tohir mutohir najan robahna kasida. Mukholid. Tah ieu mah nu kudu cai tina mukholid kita. Kelah. Pinahkeun tohir ka itu. Tohir, bae mutawir gue dijelaskeun mustama tos. Tinggal mutawir. Naon mutawir teh? Cai anu barobah ku barang anu suci. Cai mutawir kabagi dua. Hiji mujawir, kedua mukholid. Naon mujawir teh? Mujawir teh nyata cai barobah kunaon ku barang anu teu nyampur seperti kayu. Kayu mah masih direndam sabaraha tahun oge tara hancur komo kayuna alus mah kayak jati. Nya cai mujawir mah nyata cai anu barobah ku barang anu teu nyampur seperti kayu atau kayu. Iya. Walaupun akhirnya warnanya berubah dari Walaupun berubah.
bisa dipisahkan nggak teh sama itu? Nah, maksudnya tehnya ampas tehnya juga masih ada. Gini contoh, ini ya, sekedar itu asal teh cai teh tohir mutahir, ya, suci tur, bos, ini cai nawan, Heran. heran, sebetulnya lain cai nawan, lain cai gelas, cai heran, cai heran, suci tur nyucikan, bos teh nawan, Teh. teh, angkat teh ku orang, disebut cai nawan. Cinta. Cek ente. Tah geus lamun di mana pindah ngaranna. Eta mukholif teu bisa dipisahkeun. Contoh lamun barobahna kunaon? Ku cai naon dulur cai tadi teh. Ku uya atau ku taneuh. Eta mah dulur cai, rek disebut cai taneuh oge cai kiru atau cai asin, cai uya. Eta mah da naon? Robahna ku dulur cai. Nah, eta mah suci tur nyucikeun. Kalau itu berarti saya anu berubah dari nyampur. Oh, bari nyampur itu. Iya, baru bari nyampur. Teu bisa Bari dipisah, kanan. teu bisa dipisahkeun. Mukholif hiji eta seperti cai kopi. Contohnya lain teh mah contoh ieu. Itu asalna cai heran. Bros teh kopi. Disebut naon? Disebut cai kopi. Pindah ngaranna. Sebab teu bisa dipisah. Ampasnya ada. Ya, walaupun ampasnya hangat cai kopi. Tah disebut cairan. Maipun teh. Berubah fungsi bener. Ah. Maksudnya berubah fungsi. Heeh. Nu tadina jadi cairan jadi ganti ngaranna. Kecuali ku taneuh atau kuyah laut walaupun ganti ngaran eta mah. Eta dulu cai kuyah laut ya. Walaupun jadi ganti ngaranna, ieu cai naon cai taneuh atau cai kuyah tetap hukumna tohir. Kemah mari geus beres mah. Ibarat ayeuna aya atoh lamun ngaji aya lieu keur ngikis dosa urang kudu atoh di mana dia teh keur ngaji mah dia paksakeun ta eta keur naon keur haplas dosa-dosa urang eta naon kolot-kolot mah para ulama lamun aya ngaji lieu atau sababna dosa urang dibersihkan kumikiran eta lamun lieur mikiran dunya lain bersihan dosa kakak beki poek kata urang tah mikiran ilmu Allah mah nyangan beda anak gitu atas intinya atas. cah cai mujawir teh nyata cai anu barobah bari teu nyampur bisa seperti kayu orang ngarendam kayu di balong utuh kene kayu nama teu hancur terus barobah caina jadi hideung jadi bau hukumna kumaha tohir nu tohir kumaha lamun hancur si kaina jadi hancur jadi nah ini bisa dipisahkeun teu bisa tah eta mah ka dieu maksudna kana mukholif Nah, etanya lain dulur cai. tapi lain kudu cai sebab kayu nah dulur cai sebenarnya tapi dia hiji Tanah. uyah Ya. uyah laut dua taneuh ai mah hukumna tohir mutahhir walaupun barobahna kacida dulur cai nomor kedua lamun saeutik robahna lamun kudu lain dulur cai nyata kabagi dua hiji lamun saeutik robahna ku alami lamun secara alami barobahna secara alami
kedua tidak alami dengan campur tangan jelema. Cai mukhalid kebagi dua, hiji kudu cai, kedua kularin dulu cai. Saya kudu cai. Aya dua. Ya tahu jeung tanya. Namun barobah walaupun barobahna wah begitu kacida. Hukumna tetap tahir mutahhir. Nah, bedanya nih. Lamun barobahna kulain dulu cai kabagi dua. Aya nu alami barobahna teh. Aya nu tidak alami, make aya campur tangan jelema. Contoh aku kumaha secara alami. Contoh, orang boga bak di luarnya atau di mana. Terus di luar bak teh tatangkalan, nusok berbuah. Terus maruragan daunna. Buah maruragan nepi ka jadi naon? Atau kembangnya dina balong nepi ka jadi loba, jadi seungir. Eta pan alami eta mah teu ku jelema kan secara alami nepi ka jadi loba warnana. Terus ambeulna jadi seungir. Di warna beureum karena buah. Eta mah hukumna tahir, mutahhir. Namun secara alami barobahna. Atas. Namun secara alami barobahna, eta mah tahir, mutahhir. Walaupun barobahna kacida. Aya bak. Balikan di contoh aya bak. Terus di luar aya tetangkalan atau tangkal kembang bunga merurakan si bunga teh kana bak. Terus saya barobah jadi sengit di warna barobah. Eta barobahna pun alami dengan sendirinya. Lain menang jelema ketika itu lain gitu. Walaupun barobah eta hukumna tahir, suci itu nu kadua teu alami ieu. Aya campur tangan manusia. Ayo, coba bagi. Naon teu? Naon lamun anu aya campur tangan manusia mah lamun saeutik barobahna. Contoh ieu cai. Terus kanaona? Kagulaannya saeutik. Lamun saeutik robahna tetap suci tahir. Lamun kagulaan rada robah teh kan jadi robah. Disebutna cai gula. Ta eta anu tahir goer motor. Lamun naon aya campur tangan jelema. Contoh ieu urang aya cai saember. Terus aya kasabunan, aya sabun suci teh. Suci sabun. Insya Allah suci. Kasabunan saeutik tapi terobah tempo teh hukumna tahir mutahhir. Disebutna ge cai kasabunan. Terus apa teh nu sono obatin teu jadi ngabuda. Cai sabun eta mah lain cai kasabunan. Ta eta tahir sabun gacaya. Sabun gacaya. Atas kitu. Nya anu tidak alami mah nu aya campur tangan jelema. Lamun saeutik barobahna sedikit pun kategorinya nggak berubah. nah sekali teh kieu aya catatan ieu. Dikira-kira kategorinya contoh. Lamun aya mangsi. Tahu mangsi? Tinta. Kalau ada tinta setetes, salah. Karena saya saember contohnya. Aya tinta, robah teh. Mulai saya saember, terus kena tinta satu tetes. Robah teh. Robah. Robah. Maka dikiru atau gimana? Terus tinta, sama tahir, Tahir. eta dikira-kira teh ku jalan kita. Terus lamun ambeuna ku minyak wangi. Eta mah ku warnanya, lamun ambeuna ku minyak wangi. Contoh teteskeun minyak wangi satetes.
amun lamun matak dirobah eta robah hukumna tohir dua mutlak lamun terobah mah anggar intinya tetap hukumna tohir terus bedana ku warna atau terus Rasa. rasa acanya Rasa warna bau. panggil ku tinta atau warna terus ku bau udah tinggal ku rasa contoh teteskeun naon gula atau jus tetes lamun robah jadi rasana tina tawar jadi robah jadi amis nah eta tohir dua mutlak lamun anggar tawar tohir mutlak atas tak eta catatan ker ngira-ngira keunana kudu dikira-kira sakitu tadi ada bercabang tina gue mutlaknya tak mau lihat bisa beda ku kira-kira si ingat salah judul tohir gue mutlak suci tapi tidak mensucikan yang mustamal ya ayo robahna rek mustamal rek mutawi ieu mah robah punah ku barang suci lain ku barang najis lamun robahna ku barang najis ka dieu tan ke lupa teh najis ke opat cai cai nu katilu hukum cai ka hati teh ke atas ayeuna teh ke atas kudu kartu sakitu jadi kieu mah oh cai kopi suci hukumna kitu nya sih oh ieu cai teh pokona lamun bisa kena dipisahkeun barang lagi naon kacampuran lain naon contoh dia teh cai kagulaan eta mah saya melobah mah jadi naon cai gula disebutna gitu bedana ku kira-kira mah tadinya terus nih kalian tak kedua tadi walaupun merubah nak kacida terus menjauhi